Warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng Ibu di pengajaran bahasa Sunda kelas 11. Di pengajaran bahasa Sunda, materina nyaeta aya 4. Aya biografi, novel, warta, sareng wawacan. Biografi menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan teks wawancara, merancang, melakukan, dan menyusun laporan wawancara dengan memperhatikan kesantunan berbahasa. Teks-teks biografi teh sok diperlukeun ke rupa-rupa kaperluan. Di antarana kahiji, pikeun ngalamar pagawean. Kadua, pangeling-ngeling kana jasa hiji jalma. Katilu, pikeun dokumentasi sajarah. Rea buku-buku biografi anu tuluy kasohor lantaran eusina ngungkapkeun gagasan lalampahan jeung katak hiji inohong atawa jalma nu dianggap penting. Upamana bae biografi Mahatma Gandhi, biografi Anne Frank, biografi Insinyur Soekarno, biografi Presiden Soeharto jeung sajabana. Salian ti biografi aya oge autobiografi atawa otobiografi. Autobiografi atawa otobiografi nyaeta lalakon hirup anu ditulis atawa dicaritakeun sorangan ku jalmana. Sagedengeun eta aya nu nulis biografi singket ke rupa-rupa kaperluan, upamana biografi pangarang buku, biografi nu nulis karya ilmiah, nyaeta makalah, skripsi, tesis, jeung sajabat ti eta. Unsur-unsur biografi dina karangan biografi teh biasana didadarkeun kumaha lalakon hiji jalma ti lahir nepi ka kolotna. Malah rea biografi anu ditulis sanggeus jalmana maot. Umumna, jalma anu sok nulis atawa ditulis biografina teh inohong-inohong anu geus moyan, utamana jalma anu gede pengaruhna kana sajarah, samodel presiden, hiji nagara atawa tokoh politik. Lian ti eta, aya oge biografi wartawan, birokrat, pengusaha, tentara, penemu, jeung sajabat ti eta. Sakapeung aya biografi jalma biasa, tapi jadi luar biasa lantaran kungsi ngalaman hiji kajadian nu istimewa. Anu sok diterangkeun dina biografi. Ngaran lalandian atawa jujulukna, kalahiran jeung asal-usul kulawargana, bentuk fisik jeung pasipatana, riwayat pendidikan jeung pagaweanana, pikiran atawa gagasanana, karya atawa hasil gawe, jeung prestasi pangajen nu kungsi katarima. Contoh buku biografi jeung otobiografi inohong Sunda. Hurip Waras Dua Paninengan ditulis ku Ajip Rosidi tahun 1888. Mulangkeun Paninengan ditulis ku Profesor Dr. Andes Haji Muchtar Affandi tahun 1887. Bumela Kabangsa ditulis ku R.S. Harjap Pamekas tahun 2005. Mangpaatna maca biografi. Hiji, diajar jeung ngeunteung kana pangalaman hirup hiji inohong. Kadua, bisa maca gagasan atau pikiran hiji tokoh. Katilu, biografi hiji tokoh bagian tina dokumen sajarah. Novel. Kade pengetahuan? Menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan novel. Kade keterampilan? Menyajikan hasil analisis novel melalui berbagai media seperti bagan, cerita bergambar, animasi dengan memperhatikan struktur dan kaidah kebahasaan. Novel kaasup salah sahiji carita rekaan atau fiksi. Eusi jeung jalan caritana panjang tur loba bagian-bagianana. Diwangun
ku basa lancaran, palaku anu ngalalakonna loba, mangsa anu kacaturna lila. Sanajan kaasup carita fiksi, palaku, jalan carita, tempat, jeung waktu kajadianana bisa katarima ku akal. Persis siga kajadian anu sabenerna. Eusi novel aya oge anu didadasar ku kajadian anu sabenerna. Tapi eta kajadian teh ku pangarangna sok direka-reka deui. Upama urang maca novel bakal manggihan anu disebut 1. Tema 2. Galur 3. Palaku 4. Latar 5. Judul 6. Point of view jeung tema. Tema nyaeta nu ngatur arah unsur sejenna dina hiji carita. Tema mah loba rupana, tapi tema biasana moal jauh tina kahirupan nyata. Kukituna sangkan nyaho tema naon nu aya dina carita, urang kudu paham heula kana eusi, tokoh, watek, situasi jeung galur carita. Teu kabeh pangarang nembrakeun tema sacara langsung dina karyana. Galur kaasup unsur anu penting dina hiji carita, lantaran dina galur aya runtuyan kajadian, mere arah atawa ngatur kajadian, naon wae anu kudu diheulakeun atawa dipandeurikeun, sarta nu nembongkeun sabab akibat kajadian dina carita. Palaku. Palaku nyaeta tokoh nu ngalakonan dina hiji carita. Nilik jenisna mah aya nu disebut palaku utama jeung palaku tambahan. Dina guluyuran carita sok ditembongkeun oge watek atawa pasipatan palaku. Aya palaku nu watekna angger, aya oge nu robah-robah tina alus jadi goreng atawa sabada. Latar nyaeta lingkungan sabuder anu ngurilingan kajadian nu lumangsung dina hiji carita. Latar teh aya 2 rupa, nyaeta latar tempat jeung latar waktu. Latar tempat mangrupa tempat di mana kajadian dina carita lumangsung. Latar waktu mangrupa waktu iraha kajadian dina carita lumangsung. Puseur sawangan. Puseur sawangan atawa point of view ngandung harti atau kusaha dicaritakeunana eta karangan atawa aya 2 cara puseur sawangan nu biasa digunakeun dina fiksi saperti novel, nyaeta caturan jalma katilu, nyaeta pangarang anu aya di luar carita. Para palaku disebut ngaranna atawa ngagunakeun kecap sulur manehna maranehna. Kadua, caturan jalma kahiji, nyaeta juru catur aya di jero carita, sok jadi palaku carita ngagunakeun kecap sulur kuring. Cara nyaritakeun novel ku cara diringkes, nyaeta nyaritakeun deui eusi eta novel ku basa sorangan kalawan singet tur padet. Lengkah-lengkah nyusun ringkesan novel nyaeta maca novel kalawan gemet atau imet, nyangkeum eusi novel, nangtukeun rarancang novel, ngadaptarkeun sakur peristiwa nu penting, susun runtuyan peristiwa atawa kajadian dina eta novel ku basa sorangan. Materi salajengna nyaeta warta. Kade pengetahuan menganalisis isi, pola penyajian, dan aspek kebahasaan teks berita dari media massa cetak atau elektronik. Kade keterampilan menyusun teks berita berdasarkan pengamatan atau hasil wawancara sesuai dengan struktur dan kaidah kebahasaan. Naon warta teh? Kecap warta teh ngandung harti beja, bewara atau informasi. Nepikeun warta hartina nepikeun beja. Kecap warta asalna tina basa Sanskerta nyaeta beja atawa kabar. Kalawarta. Kalawarta ngandung harti warta anu ditepikeun kalawan maneh dina waktu nu geus ditangtukeun, upamana poean, mingguan, bulanan. Kalawarta oge bisa dihartikeun koran, majalah, atawa tabloid.
Kiwari mah warta teh leuwih leluasa tur leuwih canggih ditepikeunana teh sajabat ti koran, majalah, tabloid, radio, televisi, telepon, oge geus bisa dibandungan dina internet. Tujuan nepikeun warta teh rupa-rupa, diantarana nepikeun beja, pangajak, iklan, propaganda atau promosi. Warta tulis. Warta anu ditepikeun ngagunakeun basa tulis biasana wangun mediana mangrupa koran, tabloid, atawa majalah. Midangkeun warta ku basa tulis, sajabati basana kudu merenah. Oge kudu marhatikeun kaidah-kaidah bahasa tulis, sabab upama salah ngagunakeun eta kaidah bahasa tulis, bakal mangharuhan kana harti atawa maksud eusi warta nu ditepikeun. Warta lisan. Warta nu ditepikeun secara lisan bisa ngagunakeun media pengeras suara, radio televisi, telepon jeung sajabana. Materi salajengna nyaeta wawacan. Kade pengetahuan, menganalisis isi, struktur, serta aspek kebahasaan carita wawacan. Keterampilan, mentransformasikan cerita wawacan ke dalam prosa atau mengkreasikan ke dalam bentuk pertunjukan seperti beluk, jempulang, dramatisasi. Wawacan teh karangan panjang lantaran suasana carita anu beda-beda tur ngagunakeun patokan pupuh. Lebah midangkeunana wawacan teh sok dibaca heula terus ditembangkeun. Nu matak pagelaran maca wawacan teh sok disebut oge pintonan beluk. Malah di sawatara tempat mah pintonan beluk teh aya nu nyebut pintonan gaok. Ari pintonan wawacan teh sok ditanggap pikeun kapentingan salamatan jeung kalangenan. Malah geus jadi kalumbrahan lamun umur orok geus manjing 40 poe sok disalametkeun ku cara nanggap wawacan. Kitu deui pikeun salametan imah, tulak bala lembur sok nanggap wawacan. Lian ti pikeun salametan wawacan oge sok dijadikeun pidang mandiri, pikeun hiburan. Kapan masyarakat zaman harita mah can ceuyah sarana hiburan cara kiwari, hayang meunang hiburan ku cara ngabandungan eusi jejer carita ku cara dipangmacakeun. Bedana jeung guguritan, wawacan mah mangrupa lalakon. Pupuh anu dipakena oge henteu hiji bae, tapi gonta-ganti tur loba. Nurutkeun para ahli gelarna, wawacan dina sastra Sunda teh lantaran pangaruh tina sastra Jawa. Asupna kana sastra Sunda kira-kira dina mangsa kadua abad ka-18. Mekarna wawacan di urang teh ngaliwatan sababaraha tahap. Tahap kahiji, lalakon wawacan tina sastra Jawa teh langsung disalin, henteu disundakeun mangrupa naskah. Tahap kadua, tembong usaha narjamahkeun atau nyalin kana basa Sunda sangkan eusina ka hati ku balarea. Tahap katilu, lain narjamahkeun tapi nyipta carita-carita nu geus nyampak ti baheula dina wangun wawacan. Saperti tina dongeng, hikayat jeung babad. Tahap kaopat, sabada aya teknologi citak, wawacan anu tadina mangrupa naskah teh rea anu diterbitkeun mangrupa buku, dibarengan ku ciptaan-ciptaan anyar sarta wandana oge anyar. Karya sastra wangun wawacan umumna ngabogaan unsur struktur nu maneuh nyaeta
Manggala Sastra, Eusi, panutup atau kolofon. Mung sakitu nepi ka hatur nuhun barudak materi Basa Sunda kelas 11 tos aya di Asaka. Mangga kantun diaos kanggo persiapan UKK. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.